Jang, oi. Mau bilang anda jeung motor di mana tuh? Mana? Itu lain bantuan aduh. Ah, antep lah. Eh, lain aduh aduh aduh. Duan, ayo. Lah, bayar nikmat ya. Yo, lebat. Yo. Masuk. Yo. Aduh, eta sibuk santai-santai we, ngarokok batur sibuk. Parkiran motor, mobil. Yo, masuk. Ian. Masuk. Aduh, kasih we. Sorangan. Aduh. Santai we, bokir kumaha nya itu. Aduh. Batur sibuk motor arasuk, mobil. Babalatang mana santai-santai wae. Kata lagi aing itu parkiran di parkiran. Parkir di mana ngopi? Kopi ludes ya tinggal beri deui. Bisa diatur. Mobil, motor 1000 kurang parkiran. Ya santai we ngopi terus. Ngopi tapi kalau udah sakit tinggal hiji deui. Tadi ge parkiran di itu tanyakeun. Di mana? Di itu. Jadi jadinya tadi ditemukeun teh. Di lain kopi hiji deui. Di lain mah jadi wae. Dibanjur ku Citermos. Mantap ku Citermos. Aing duit 10.000 mana? Beungit. Emang beuteuy jam duit aing. Eh, da ngeunah beuteuy eta beuteuy bieu ngaliwat. Masa aing parkiran dulu itu. Ke mana-mana. Pojok ah. Pojok. Naon, Jang? Hah? Naon? Eta hujan di Peliwitan di sebelah eureun. Eh, suka teh sibuk kayak mobil siapa? Lain hujan sebelah eureun. Kamarana cenah ieu Linmas teh yeuh jaga motor. Ieu nu pabaliut kieu motor eueun ngajagaan Linmas teh baralek pisan ieu mah yeuh. Jangan heula geura yeuh. Yuk, ningan Linmas jeung hansip teh teu baralek pisan yeuh. Ah, hansip tah gue di dieu lain itu urus kena motor nu aja tuh. Iya hansip gitu. Iya hansip mah. Lain hansip. Lain hansip. Naon? Linmas. Kok Linmas urang? Mana mah Linmas. Linmas. Tah hansip mah ieu. Cing, ningali eta. Yo. Naon? Eh, heuh sarua. Ari hansip jeung Linmas. Sarua. Sarua. Nah, atuh salah. Aneh hansip. Mana nu salah itu? Eh tadi dinya. Sia hansip. Sia hansip mah goblok. Linmas. Tuh itu batu tuh motor ada goan. Sok sok eta uruskeun. Eta uruskeun motor. Ini tuh situ motor. Goblok teh kok ngajak wae. Dasar kalinglap. Alhamdulillah. Saha dia? Bungsu, incu. Oh, incu, incu ya. Si keneng euy. Ya, segede aduh. Eh, sobo teu panggih. Nah. Aduh, serasi teh. Aduh, aduh. Heeh. Sok atuh. Apa aja tuh? Oh, antarkeun lah. Sok ayo. Tuh, tuh mobil oi ngantrai oi. Jang, oi. Mau bilang anda jeung motor di mana tuh? Mana? Itu lain bantuan aduh. Ah, antep lah. Eh, lain aduh aduh. Aduh.